Alhamdulillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allah Ta'ala fil Qur'an Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yarfa'u alladziina aamanu minkum wal ladziina utul ilma darajat. Sabada ulama berpuji dan syukur kepada Ilahi anu matur kita anu matur. Alhamdulillah dina kasempatan uniknya kebetulan biasa dulu kesarangan melaksanakan kegiatan rutin nyata dinaraga kajian untuk membuat. Alhamdulillah suasana seperti penuh dengan perjuangan, rintangan, helagan, rombongan, sejenis-jenisnya. Alhamdulillah kita masih kami berikan ke Allah di paparingan cukup benar, ya Yuswa, di paparingan ukir-ukir kami makan, terutama umat-umat, umat Islam, mungkin umat kesehatan dan semuanya keturunan. Sehingga dina kesempatan lainnya orang biasa dari kesarangan melaksanakan tak kajian bergumara. Imam melakukan memastikan hanya di bunga masing-masing melalui kesarangan melalui tentang hari pilih di rumah seksama sasi 2 kali melalui Salasa kedua, maupun salasa keempat. Tapi dia kaitan dengan hasil ulang baca para peserta halaman 118. Oke, anu patos kaos hadisna tos 220 hadis. Ya, kaitan suasana surat kekatalan begini. Saya katalah terus umat hadis, emang hadis dulu. Ya 220 kaitan, minimal berat kaitan pas untuk kata sasaran. Ya minimal itu kaitan kalau dengan masing-masing dina praktek melaksanakan ibadah musaliman. Mudah-mudahan hasil kajian guru-guru urang kuasa aktif tauti naluti ojumelaha dina praktek ibadah itu mudah-mudahan nurutkeun Al-Quran sareng Sunnah. Insyaallah sareng urang dina praktek sejak kajian guru-guru untuk diaplikasikan di praktek ibadah muslim internal yang berikan biasa menghasilkan dua memang kita akan ditentu yang berakhir. Umargi suasana surah dia pergi dengan raga meningkatkan ibadah tapi lama bukan menekau karena asuran Allah oleh sahabat Rasulullah. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Tetap perlu dalam zaman melaksanakan segala amal ibadah upami kemudian kepada Rasulullah maka tak amal ibadah akan tolak kata hanya kurang itu menulis kesalahan sokanamos seluruh tangan tapi ia perlu dipisah berikan kalau perubahan masing-masing yang berkaitan fardu ainnya kita keperluan urangna masing-masing
untuk tetap doa ada menolak Quran. Secepat itu kanggo pribadi melaksanakan ibadah anu mahdhaf di masyarakat salat akuasai antara tiga bunyinya apa naon anu tulis juga dilaksanakan sesuai syarat aturan. Mengkaitkan dengan kesempatan saat ini pada tahu HP abdi masjid di bengkel mengatur tentang sakit naga kemarin awal bulan ibu-ibu dan juga bapak-bapak anu harasan kaitan sempurna mengawas di abdi kaitan di majelis Cikadang ayat di dia sekali itu kaitan abdi secara lisan ayuna WA langsung atas kaitan langsung singkuring ngatur belum pisang kaitan ke dorongan dukungan dorongan keluarga sepuh sarayana tujuan kaitan biasa alhamdulillah ini masuk abdi kasih luka misalnya semuanya di bulan sukses sesuai abdi. Adapun kaitan ke kondisi gitu terus ya karena pelaku bapak kali ibu anu lainnya ada abdi yang kita ada yang setahun kira langsung kaitan alhamdulillah di setengah dua itu kata 11 biasa berjalan oleh lancar ada hal-hal anu sedikit kaitan kurang sarayana ngaku tenun kapara dan akur kaitan sarayana sukses api payung tahun 1 parantos kaitan anu parantos subarsina anu kegiatan apa itu anu menjadikan dia diberi kaitan ucapkan doa jaga mengasihkan mudah-mudahan sehingga mungkin dipaparkan ke abdi kan kegiatan hati ijtihad yang dibalas ke Allah Subhanahu wa taala selampun segala. Oke, pengen seperti ibu-ibu angsa rumah pengen jadwal ibu-ibuna hari murang kali di dorong kuliah dan awas tapi upami kecantuan ibu-ibuna kemarin hasil pengetas 2 kali kegiatan ibu-ibu nanti lalu sasasi sekali langsung atau kabujur bilang demi hasilkan kahul yang mereka oleh nama setiap bulan Kamis jam 4 bukan saja 5 saja kalau khusus ibu-ibu nyapainkan belajar baca Al-Quran terus belajar dipaikan secara nantilah terjemahna kata-kata ya diajar tajwidna biasa wae aya berarif biasa diajar baca tulis katanya juga kali pertemuan sampai di atas bukan Kamis kula lengkap pada kebentar nyetak jam 4 terus diperlukan arah jam 5 tentu saja setiap sambil sekali di atas secara kamera kali terkait waktu malam Kamis lebat telah kamu daftar ulang sampai paling bawah sama. Tentu kalau bisa pada lebat anu apa malam Kamis di keluaran para putranya ngawas malam Kamis kalau dicatat dari waktu secara administrasinya dilengkapan sebarang uang ngawas malam Sabtu nama tetap ke alia istilahnya artinya tenas kan malam Kamis ngawas lamun memang alasan siap malam Kamis ngawas berarti malam Sabtu kada sarayana ulah aya libur hanya sudah aja saudara dinten saya pasal libur malam Kamis mah biasa kita nyana butuh itu pokoknya aya arahan malam Kamisna sadayana kita berangkali muazin atau nanti doa oke sadayana lepas lah intan tepuk malam Kamis malam Jumat libur lah malam Sabtu keren belajar Sabtu maha pengen kegiatan-kegiatan jadwal-jadwal dina setiap bumi jadi ibu pengen wapas lah jadi tema dia malam Kamis barangkali lepas lah setelah itu membuka ikutan pengen ibu tentang wapas numpamipun aya kesempatan lah langsung tema pengen biasa wapas lebih tema aja jadi kan yang tanda bona pengen katakan mungkinlah
nyanak ibunya kan budak kolot ibunya apalagi ramana kerasuki tapi karena kalau kesuki gua bilang tapi kalau satu teh gitu kan hilang ada tiang pada kan udah menunjukkan malah jelas malam satu setengah berapa kurang kali ada ibu ramana udah apa ini mual ditampi ataupun kan salah satu kan pun supaya yang tertaruh malam adanya satu oke punya cara nomor WA lah betul kalau ngorotosan bila mana ibu akan lebih lebat satu itu mana Rasulullah kamsa kamsa. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah amma ba'du. Alhamdulillah urang tiasa ngalajenkeun hanca bulughul maram dina raraga nyuplik galur sunnah rasul patula patali sareng kaifiat ibadah. Hatur nuhun ka Ustaz Yusef selaku pangjajah acara oge pimpinan jamaah Persis Nurul Huda oge anu dupi hormat Bapak Ibu anu sami rawuh Akang Teteh anu sami hadir. Urang masih ngabahas ngeunaan syarat-syarat salat nyaita di kaca 118 hadis nomor 227. Ada yang di awas di paling mana di abah di Ustaz dari Muttarib bin Abdullah bin Syihir dari bapaknya, dia berkata, saya lihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sholat, padahal dalam dadanya ada suara gelegak seperti gelegaknya wajan, lantaran menangis. Dikeluarkan dia oleh 5 kecuali Ibnu Majah dan disahkan dia oleh Ibnu Hibban. Bapak Ibu nu dimuliakeun ku Allah, hadis nomor 237 ieu contoh hadis fi'liyah. Disebut fi'liyah teh nerangkeun perbuatan Nabi. Upami ngajelaskeun perkataan Nabi disebutna qauliyah. Pami qauliyah ucapan Nabi, pami perbuatan Nabi fi'liyah. Aya hiji deui hadis menjelaskan sikap Nabi. Nabi teh marentah henteu, nyarek henteu berarti kenging, disebutna takririyah. Contoh qauliyah hadis nanti dikawitan kalimat qala Rasulullah, Nabi ngandika, berarti qaul Nabi qauliyah, perkataan Nabi. Fi'liyah seperti ieu ra'aitu Rasulullah, saur Muttarib bin Abdullah, simkuring ninggal Rasulullah, berarti nu milampah amal teh Rasul, ngajelaskeun perbuatan Nabi fi'liyah. Aya deui takririyah mah ngajelaskeun sikap Nabi, nyarek henteu, marentah henteu, berarti kenging. Contoh kasus ketika para sahabat nuang daging bayawak dipencit, bayawak dipencit, tuluy dagingna dipasakeun kana wadah, digolotrok, dituang, dipayuneun Rasul. Ku Rasul teu dicarek, ku Rasul henteu oge diparentah. Maka para ulama nyana kasimpulan nuang daging bayawak teh kenging. Ibu resep nuang daging bayawak? Henteu atanapi teu acan. Lah itu acan mah. Teu acan kapeunteun. Nah, hadis ieu ngajelaskeun ra'aitu Rasulullah katawis kusim kuring saur Muttarib salatna teh
wa fi sadrihi azizun ka azizil mirjali minal bukai. Katawis dina dada nabi teh aya sora anu ngagolotrok menggelegak, ngagolotrok cigah cai anu ngagolotrok dina wadah. Kunaon minal bukai, kulantaran nabi nahan hoyong nangis. Dumasar hadis ieu janten dalil nu kahiji, salat teh khusyuk kana bacaan. Sakali deui Bapak Ibu, nu disebat khusyuk teh fokus kana bacaan. Anu kadua, kahusuan nabi dugikeun ka ngajantenkeun anjeunna nahan hoyong nangis. Maka janten dalil nangis dina salat teu ngabatalkeun salat eta. Tentunya dengan batas-batas, henteu dugikeun ka ngedalkeun ucapan di luar bacaan salat. Menuju salat ibu nangis kulantaran terharu dengan ayat yang dibaca, ngagambarkeun neraka, terharu dengan ayat dibaca ngagambarkeun surga, nangis sah salatna? Sah. Ngan biasana pami Bapak Ibu nangis dina salat kunaon? Saacan salat aya nagih hutang, nyeri hate gitu, katenteuingeun. Atanapi salatna keur di rumah sakit nungguan anu deuk dioperasi, lain inget ka Allah, inget anu deuk dioperasi. Nah, kantun dipengkolkeun bagaimana kondisi itu dijadikan momentum untuk bermunajat kepada Allah. Jadi dalil bahwa menangis di dalam sholat itu tidak apa-apa, tidak membatalkan sholat selama tidak keluar dari kaifiat sholat, apakah ucapan atau perbuatan. Anu kadua hadis ieu ge ngajelaskeun sholat teh kedah khusyuk. Nabi nahan nangis Bapak Ibu, berarti sangat mendalami apa yang dibaca, itu sangat menghayati. Salajengna hadis 238. Dari Ali ia berkata, adalah bagi saya sehari dua pertemuan dengan Rasulullah SAW. Maka apabila saya datang kepadanya, padahal ia sedang sholat, ia berdehem buat saya, diriwayatkan dia oleh Nasai dan Ibnu Majah. Maksudnya Bapak Ibu, ketika Ali mendatangi Rasul, Nabi nuju sholat. Ketika itu Nabi ingin memberitahu kepada Ali bahwa Nabi sedang sholat. Sedangkan kan di sholat tidak boleh berkata atau bertindak di luar tata cara sholat. Maka untuk memberitahu orang lain bahwa dia sedang sholat, diantaranya dengan cara berdehem. Berdehem itu berarti pikeun saha? Pikeun sholat ngawartosan jalmi anu bisa jadi teu katawis anu keur sholat teh keur sholat. Ngantos teu maksana. Misalna kieu. Ibu nuju sholat di kamar. Si bapak riweuh Bu di ruang tamu. Ibu, mana kunci? Sorry Ibu teh. Tah, teu ngarti wae cenah. Kumaha tuh? Nah, maka kata para ulama, dengan berbagai cara yang tidak membatalkan sholat, dengan maksud memberitahu bahwa saya sedang sholat. Berdehem teu ngarti wae, kumaha tuh? Milu kajian bukul marong. Artinya Allahu Akbar atau Sami Allahu liman hamidah atau bacaan sholat sedikit ditaekeun sorana. Nu tadina salat keur nyarira makan Allah lalaunan dina hate. Bu mana kunci? Kunci mana lain ahem. Allahu Akbar. Ulah ibu teh ngambek keur salat. Karek saroka batal tuh. Nah, engke aya deui caranya, bukan dengan berdehem, bukan dengan mengeraskan suara di antara bacaan sholat. Tapi kumaha dina hadis saja mah
dengan mengangkat tangan. Keur salat aya nu salam. Assalamualaikum. Kumaha ngaulana? Panangan diangkat. Kanggo saha ieu teh? Kanggo anu salam teh nu salatna katawis katinggal. Ayeuna nu salat di dalam ruangan. Itu di luar bumi. Cek itu teh assalamualaikum. Dekikian kita mah katingalieun. Gitu. Kalau disensurikeun ku malaikat, naon cerita jelema gituan. Berarti berbagai cara gitu, asalkan tidak keluar dari rukun sholat. Nah, itu hadis 238. Maka Bapak Ibu, hadis ieu menggambarkan gerakan atau suara yang darurat dilakukan ketika sholat dibolehkan atau dimaafkan selama itu terpaksa. Engke urang ngobrol bab hukumna Bapak Ibu sholat bari mangku murang kali sah teu salatna? Sah lamun kapaksa. Nu ulah teh unggal sholat nengan budak. Cek budak mana? Naon deuk sholat? Pan deuk mangku tah eta nu ulah gitu. Lanjut 239. Dari Ibnu Umar, ia berkata, saya bertanya kepada Bilal, bagaimana Tuhan lihat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab salam kepada mereka di waktu mereka salam kepadanya sedang dia dalam salat. Dia berkata, menjawab begini sambil lihat muka tangannya. Nah, anu tadi sur abdi Nabi mah upami nuju salat dipengker aya nu salam assalamualaikum, rasulnya salatnya diangkat pananganana. Ini teh sebagai isyarat bahwa dalam rangka menjawab salam. Lajeng 240. Dari Abu Qatadah, ia berkata, pernah Rasulullah SAW salat dengan mendukung Umamah binti Zainab, yaitu apabila sujud dia letakkan dia, dan apabila berdiri dia dukung dia kembali. Mutafaq alaih, dan bagi Muslim, padahal dia mengimani orang-orang di masjid. Iya, Nabi nuju janten imam bari mendukung teh maksudna teh mangku bahasa Melayu. Saha anu dipangku ku Rasul? Umamah binti Zainab. Bari mangku murang kali bari ngaimaman. Ketika Nabi berdiri budak teh dipangku. Ketika Nabi ruku disimpan dulu. Nabi tidak canak deui. Nabi sujud simpen di gigireun. Tengkatina sujud canak deui. Betapa luar biasa. Satu Bapak Ibu pelajaran anak. Ketika datang waktu sholat, jangan banyak alasan. Duh, iya budak riweuh, bawa sholat. Selama itu memungkinkan. Anu kedua, bahwa pendidikan anak itu jangan dijauhkan dari masjid. Baong cenah budak teh gagalacangan ka imam, keun da budak nu ulah teh inungna. Gagalacangan ka imam. Tah eta nu riweuh mah. Gitu kulantaran can dibere jang balanja, galacang teh ibu. Tah eta nu teu kenging mah atuh budak mah teu nanaon danamina oge budak gitu. Nah, itu hikmahnya. Pertama, salat di awal waktu tetap menjadi afdolul a'mal, amalan yang paling utama. Maka apapun kondisinya, kumaha Pak? Minumnya teh botol sosro. Tetep kudu semangat salat di awal waktu. Tong seueur alasan bisi Allah pamengeun kanggo masihan karunia ka urang. Jadi nu tadina Allah dek mere rezeki nu teu disangka-sangka, jalan keluar tina kasusah, terus bong-bolong tina masalah teh kulantaran urang reg-regan dina ibadah teu tulus. Ah, kagok cenah ceuk Allah teh. Teu ieu teu sungguh-sungguh tepikeun ka jadi aya hahalang.
Tapi ketika orang jor-joran dina ibadah, maka Allah ge teu pamengeun kanggo maparinan keajaiban. Anu kadua, pendidikan kepada anak, jangan jauhkan anak dari masjid. Keterangan Surah Hasan, hadis ini menunjukkan bahwa membawa anak perempuan di dalam sholat tidak membatalkan. Kumaha laki-laki? Anak perempuan saja tidak membatalkan. Kan kieu. Rasul kan laki-laki jadi imam, makmum terdekat dengan Rasul laki-laki perempuan? Laki-laki. Anu gagalacangan dina tong Rasul budak istri ieu teh gitu. Umamah binti Zainab teh matak sor abdi ge keun da budak nu ulah teh inungna. Imam inungna gagalacangan di dieu bapak-bapak kan riweuh, Bu. Jadi teh makmum teh sanes ningal ka imam, kalah ningal ka si ibu. Keur gagalacangan. Nah, da ieu mah murang kalih istri. Nah, itu hadis 240. Lajeng 241. Dari Abi Hurairah ia berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, bunuhlah di dalam salat 2 ekor hitam, ular dan kelejengking, dikeluarkan dia oleh 4 dan disahkan dia oleh Ibnu Hibban. Tuh nya Bapak Ibu, keur salat ieu teh aya nu ngaliwat oray. Cicing we kieu husu dipacok ge cicing we maot we. Keur salat sunu ngabeula bade kumaha Pak? Lumpat. Bakating ku husu cenah eta nu salat. Awak tiga kaduruk eta mah lain salat. Nunutan buah salatna. Bu, nuju salat jug langsung ke ambe gas bocor. Jadi murang kali nyetrekeun kompor gas terus dicetrekeun tapi teu hurung gasna kabur. Ibu keur salat bari kumaha? Enggal ka dapur pareuman tapi ulah ngabatalkeun salatna. Kumaha carana? Jempe. Keur salat budak ditotok cicing diantep. Tapi kun kok wah getih ka mana-mana. Ih, tulungan heula usapan. Gitu, sina calik. Kalau tidak memungkinkan sampai anak terancam nyawanya, tos batalkeun heula salat, salamatkeun heula nyawa gitu. Nah, jadi Islam itu bukan agama yang kaku. Sanes agama anu konyol, tapi agama yang realistis dan logis, termasuk dina masalah ibadah. Ketika ada kondisi-kondisi yang berbahaya, maka sholat pun boleh bertindak atau bersuara selama tidak membatalkan sholat. Bahkan ketika harus dibatalkan, mengancam nyawa, lebih baik dibatalkan gitu. Nah, tadi makan ayanu salam diwaler ieu mah dugikeun ka maehan 21 dina salat. Nu kahiji al hayyah ular. Anu kadua al aqrab kalajengking. Punten Bu ieu mah. Entong waka al hayyah entong waka al aqrab. Naon cing? Ucing. Keur salat jauhkeun ucing. Komo pas tahiyat bahaya we. Jadi gitu anu cing teh. Dirontok. Kumaha tuh? Cekek kunuk kenca. Ieu kieu. Dah hese atuh Bu. Nya sok deh keur salat kira. Ucing teh pajarkeun urang ngaheureuyan, juk langsung dirontok. Nah itu harus dikondisikan, Pak. Jadi saat can salat teh nu gaduh ucing di bumi, ucingna baong teh ulah sina ngaganggu gitu. Nah, itu contoh. Urang simpulkeun Bapak Ibu bab syarat salat dari halaman 112. 1. Syarat salat itu tidak ada hadas besar atau kecil. 2. Salat itu wajib menutup aurat. Anu katilu hadis menutup aurat teh 221, 222, 223, 224. Nu katilu salat wajib menghadap kiblat. Dalilna 225
226, 227, 228. Anu kaopat, salat itu harus pada tempat-tempat yang layak untuk salat. Dalilna 228, 230, 231. Lajeng anu salajengna salat teu kenging nyanak najis. 232 dalilna sok sanajan sah salatna tapi berdosa. 233. Lajeng salat itu tidak boleh berbicara atau berdoa di luar yang disyariatkan. Dalilna 234. Lajeng salat kedah dina waktosna. 235. Lajeng cara ngawartosan imam anu hilap 236. Lajeng kenging salat bari nangis atau menuju salat nangis 237. Lajeng cara ngawartosan anu salam kanu salat 238. 238. Lajeng dina kaayaan kapaksa kenging salat bari mangku murang kali 240. Terakhir dina salat ketika berbahaya boleh membunuh hewan 241. Satiasa henteu dibatalkeun mangka ulah dibatalkeun gitu. Tah ieu plusna belajar Bulughul Maram teh Bu, bagaimana mengaitkan kesimpulan kepada dalil atau menjadikan dalil sebagai landasan dari kesimpulan. Terkedah ditalar. Minimal Bapak Ibu terang di mana milarina. Jadi nalika ngobrol jeung batur teh emang menang maehan orai keur salat menang. Dalilna kela buka heulanya sekedeung. Tah ieu tah itu tidak apa-apa gitu. Nah itu sebagai ikhtiar urang sadayana untuk menjadikan Quran Sunnah sebagai pegangan hidup. Urang lajeng Bapak Ibu bab sutroh pikeun anu salat, babus satrotil musalla. Sutroh teh hartosna teh batas dipayuneun anu salat seukuran tempat sujudna. Jadi sujud sampai ka mana payuneun anjeunna tempat sujud teh aya sutro, pembatas gitu. Mangga diawas. Dari Abi bin Al-Harits dia berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, jika orang yang melintas di hadapan orang yang sholat itu tahu dosa yang akan menimpa dia, niscaya ia berdiri 40 hari, lebih baik baginya daripada ia melintas di hadapannya. Muttafaq alaih. Tetapi lafaz itu bagi Bukhari dan tersebut ia dalam kitab bagi bazar dari jalan 40 tahun. Lamun saurang jalma apal dosa badag ngalangkung ka payuneun anu salat hartosna dina kalang anjeunna salat eta teh dosana teh badag pisan. Ku badag-badagna dosa ngalangkung ka payuneun anu salat teh leuwih hade ngantosan 40. Aya nu ngahartoskeun 40 dinya teh dinten. Cicing we ngalalentuk 40 dinten, tapi aya teu nu salat 40 dinten. Atanapi aya nu ngahartoskeun 40 dinya teh 40 tahun, langkung sae ngantosan 40 tahun tibatan kedah ngalangkung ka payuneun anu salat. Kumaha lamun kieu nu salat dina lawang panto, urang bade ngalangkung, nu jumaahan biasa namanya. Itu beus bade ningalkeun kumaha. Itu kumaha tah? Nah, tetap dalil ini berlaku.
Tapi bagaimana kita agar tidak melangkahi atau melewati orang yang sedang sholat? Berarti ikhtiarkan bagaimana supaya lewat ke belakang. Nah di pajengkeun sakedik anu sholatna. Pokoknya mah tidak boleh melewati di depan anu sholat. Nah, naon kaitan jeung sutro? Jadi sutro teh Bapak Ibu menjadi pembatas sampai mana kita boleh dan tidak boleh melewati anu sholat. Contoh kieu, tinggal Bapak Ibu. Misalnya dia anu sholat ya, dia sholat ngadeg. Nah, di mana sutrohnya seukuran dia sujud sampai mana? Misalnya sampai dia. Aya nu sholatnya, abdi ngalangkung ka dieu kengeng teu? Teu kengeng. Upami langkung tina tempat sujudna, tah itu pentingnya ada sutro. Sampai aya nu kantos di masjid rest area daerah Cianjur, di daerah Cianjur itu aya hiji masjid anu nyayogian sutro dijajarkeun di sisi bentukna teh cigah ieu tina kayu sakieu tah kanggo berdiri gitu diseratan sutro tapi tiasa dibalikeun. Nah eta teh ku jamaah teh pami bade salat teh disimpan di payunanna gitu. Jadi cigah tawanan ditangtungkeun gitu disimpan di payunanna. Kumargi rata-rata di rest area mah tara nganggo karpet sajadah. Hamur karpet, hamur sajadah. Kumargi kan caling cingcat di jamban gitu. Paling mewah masjid rest area teh ngagunakeun surpet. Gitu. Jadi lamun misalnya cigah di Masjid An-Nur termasuk masjid rest area nganggo karpet itu termasuk mewah. Rata-rata masjid rest area mah iya lantai we. Nah, maka di sayogian sutro. Maka diurang ukur sajadah itu adalah sutrohnya. Jadi anu dosa dugikeun ka kedah ngantosan 40 teh ketika melewat di area seukuran dia sujud. Anapun lebih dari itu mah boleh gitu. Nah eta mohon jadi ngalangkung karena pang sujudanana eta yang tidak boleh. Tapi keluar tina sajadah mah teu sawios-wios. Tadi dia pentingna nangtukeun batas urang dugikeun ka mana eta teh disebutna teh sutro gitu. Jadi menentukan sutro itu dianjurkan pembatas. Mangga dilajeng. Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya di dalam peperangan Tabuk tentang surat bagi orang yang sembahyang. Maka ia bersabda seperti cagak di akhir kendaraan dikeluarkan dia oleh muslim. Iya. Naon cagak di akhir kendaraan teh jang nyarane dina onta atawa dina kuda tempat alat pikeun nyarane dina luhureun tutumpakan tahkeun bae ku eta oge gitu sangkan nangtukeun sutro. Jadi tiasa nggunakeun naon wae pulpen misalnya simpen di payun gitu. Ngan HP mah cigana bahaya di rest area. Sutro kan. Pas cengkat mana. Pandingannya dina on the spot entong-entong mah HP kantong disimpan di payun, batur sujud kumanehna dicokot. Gitu. Jadi memang harus hati-hati juga gitu. Senal jadi sutro dibekal. Oh, nya pancanak nu saena piceun nu awonna datang senal capit, uih senal Indian kan gitu.
Nah, jadi sutro itu boleh dengan apa saja. Dengan garis tiasa, dengan tongkat digolerkeun tiasa, dengan benda apapun tiasa. Ulah teh ku HP we lah. Tah eta jangan yang berharga gitu. Ibu nya ngalaan cincin sutro. Mere atau itu lain sutro. Mangga dilajeng. Dari Sabro bin Ma'bad Al-Juhani yang berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, bahwa bersutra seseorang daripada kamu di dalam sholat, walaupun dengan anak panah dikeluarkan dia. Nah, anu tadi sor abdi lias tatir ahadukum pis sholati walau bisahmin. Hendaklah bersutroh memasang pembatas seorang daripada kamu dalam sholatnya walaupun dengan anak panah. Yang jadi pertanyaan, apakah sutroh ini menjadi syarat sah sholat? Tidak, tapi pelengkap pelaksanaan sholat. Anu tadi ulah sampaikan dulur orang jadi menang dosa kulantan orang tenang tukeun sutroh gitu. Aidi Nurul Huda cenah mana sutrohna pantos aya garis gitu. Dan ketika pun tidak ada garis kita harus punya ukuran. Ieu jalmi sujudna sakumaha. Jalmina jangkung berarti oh sujudna sakitu. Jalmina jangkung misalnya. Sakumaha sujudna gitu. Kedah gaduh sawangan gitu. Jangan sampai ke depan dirinya yang sedang sujud. Lajeng mangga. Dari Abi Dzaril Ghifari dia berkata telah bersabda Rasulullah SAW, perempuan kaldai dan anjing hitam memutuskan salat seseorang muslim apabila di hadapannya tidak ada sutroh seperti cabang di akhir kendaraan al-hadis, dan di situ ada tersebut bahwa anjing hitam itu syaitan dikeluarkan dia oleh muslim. Hadis iya Bapak Ibu kantos ngajantenkeun Aisyah bendu. Jadi saur Nabi yaqta'u sholatu rajulil muslimi bakal megatkeun salat saurang jalma muslim idza lam yakun baina yadaihi mislu mukhiratur rohli, lamun teu aya di payuneunana seukuran sutroh itu seperti cagak di akhir kendaraan. Anu tadi alat pikeun nyarane teh. Naon anu megatkeun dina salat teh hiji almaratu istri, dua wal himaru kalde, tilu wal kalbul aswadu anjing hideung. Kenapa Aisyah merasa tersinggung? Ada yang menjelaskan di sini kulantan istri disarwakeun jeung kalde jeung anjing hideung gitu. Nah, itu pandangan ya. Tapi sebenarnya Rasulullah bukan menyamaratakan sanes nurunkeun derajat ibu jadi cigah anjing atawa kalde. Tapi maksudna yaqta'u sholatu rajuli dieu teh bukan membatalkan salat, tapi mengganggu kehusuan salat. Istri ngalangkung ka payuneun pameget ngaganggu kehusuan salat. Gitu. Termasuk kalde jeung anjing hideung. Nah disebat syaitonun di dieu teh sanes setan, anjing jadi setan sanes. Tapi syaitonun di dieu teh diartikan sesuatu yang mengganggu terhadap ibadah. Pan syaitonun mah sanes makhluk tapi sifat. Setiap perkara nu ngaganggu ibadah setan disebutna. Bapak ngadangu adan Isya tuluy lalajo TV Persib tah hari tama Persib kerja di setan. Itu ibu misalnya bade ngadamel kasayan diwaga ku bapak entong lah tong nyeun we kahadean bosen tah hari tama bapak teh kerja di setan. Jadi setan itu sifat bukan makhluk. Makhluk manaon? Jin, malaikat itu makhluk. Tapi kalau setan itu adalah sifat. Setiap sesuatu yang menjauhkan diri dari Allah disebut setan. Kullu syai'in ma ba'uda anillah.
Setiap sesuatu yang menjauhkan diri dari Allah. Jadi mengganggu kehusuan, bukan membatalkan sholat. Ayeuna kumaha pamikir? Bapak nuju sholat, ngadangu suanten istri. Kumaha? Bu, batal teh sholatna? Henteu. Mung sedikit atau banyak mengganggu kehusuan sholat. Maka tinggal ketika syariat ada imam yang lupa, laki-laki disyariatkan dengan subhanallah. Perempuan mah tidak. Dengan apa? Dengan tepukan tangan. Coba lamun gadis keur salat subhanallah, muringkak bulu punduk eta teh. Mangkani imamna teh si embeb subhanallah. Tos juk kelepak teh imam teh lain cengkak ngelepak. Ieu si teteh cenah subhanallah gitu. Nah, maka itu menjadi sebuah isyarat bahwa jangankan lewat di hadapan yang sholat, perempuan itu harus menjaga suara ketika ada yang sedang sholat gitu. Sanes teh nyarios ya, Bu. Ibu tiba-tiba bisu ya, si bapak keur sholat cenah di kamar, ditanya kayak jempel we si ibu gitu. Bukan berarti seperti itu. Tapi harus menjaga ya, harus menjaga. Lanjut mana? Dan baginya dari Abi Hurairah seperti itu juga tanpa sebuatan anjing. Nah, tong beri molotot ke Abi, Bu. Gitu. Tos we sakitunya punya. Mangga dilajeng. Iya. Dan bagi Abi Dawud dan Nasa'i dari Ibnu Abbas seperti itu juga, tetapi tanpa perkataan yang diakhiri dan perempuan itu ia khususkan dengan perempuan yang sedang haid. Iya, yang lewat itu perempuan yang sedang haid. Itu dalam riwayat yang lain. Tadi sekali dinya Bapak Ibu, bukan membatalkan sholat tapi mengganggu kehusuan sholat. Lajeng 248. Dari Abi Sa'id Al-Khudri ia berkata telah bersabda Rasulullah SAW, apabila seseorang daripada kamu sholat menghadap sesuatu di hadapannya, maka hendaklah ia doa dia apabila seseorang coba diulang. Ya, jadi Dari Abi Sa'id Al-Khudri ia berkata telah bersabda Rasulullah SAW, apabila seseorang daripada kamu sholat menghadap sesuatu yang menutup dia dari manusia, lalu ada seseorang hendak melintas di hadapannya, maka hendaklah ia tolak dia. Jika ia enggan, hendaklah ia perangi dia, karena ia itu tidak lain melainkan syaitan. Muttafaq alaih. Dan tersebut pada satu riwayat karena sesungguhnya bersama dia adalah ada penyertanya yaitu setan. Tinggal Bu nu kae ieu nya abdi salat kanggo anu bade ngalangkung ka payunan abdi saur Nabi mending keneh ngantosan 40 tahun daripada kedah ngalangkung ka payunan anu salat. Ieu kanggo anu bade ngalangkung. Ayeuna kanggo urang nu nuju salat aya nu bade ngalangkung set sateu acan anjeunna set tahan gitu. Ketika nuju salat aya budak lompat tahan. Aya bapak-bapak ngalangkung misalnya upamina di masjid-masjid rest area pan sok sangareunahna tah tahan. Sampai ka saur Nabi lamun keukeuh pasang kuda-kuda gitu. Naon, perangilah dia jangan sampai lewat di hadapan engkau yang sedang sholat. Ieu teh ngagambarkeun naon bakat tingkut teu kengeng ngalangkung kanu keur sholat ditahan. Gitu. Keukeuh keneh
Kapayun sakedik teh sangkan bener-bener tengah liwat. Gitu. Jadi ini adalah sebagai sebuah gambaran kita sedang bermunajat kepada Allah, tidak boleh ada sesuatu yang mengganggu. Jadi ini bab gitu mah kudu siap jeung sagala rupana. Mangga dilajeng. Dari Abi Hurairah bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apabila seseorang daripada kamu salat maka hendaklah ia larang di hadapannya sesuatu, maka jika ia tidak dapat hendaklah ia cacakan tongkat, jika tidak ada hendaklah ia membaris satu barisan, kemudian dari itu tidak akan merusak salatnya siapa-siapa yang melintas di hadapannya. Dikeluarkan dia oleh Ahmad dan Ibnu Majah dan disahkan dia oleh Ibnu Hibban, dan tidak benar orang yang mengatakan hadis itu mutalib, bahkan hadis itu hasan. Iya. Hadis ieu ngajelaskeun sok ngadamel sutra nu kahiji simpen hiji benda di payeuneun. Teu aya ku tongkat, teu aya keneh ku garis. Naon wae tiasa digunakeun. Nah, maka ini sebagai sebuah anjuran dalam rangka meningkatkan kehusuan sholat. Nu kadua, menjaga diri dari orang lain agar tidak melewati kita yang sedang sholat. Sampai ka lamun aya nu sholat, lamun urang ke sholat anu bade ngalangkung ditahan. Urang anu bade ngalangkung ka nu sholat antosan. Selama tidak ada lagi tempat untuk lewat, antosan dugikeun ka atos rengse dugikeun ka salamna. Urang teu ditahan sat menjadi dosana, urang ke dosa. Ketika urang misalnya teh henteu ditahan padahal bisa, urang anu bersalah, anu berdosa. Tapi lamun tos ditahan itu kekeh atau urang teu kuat da awakna pembesar gitu, ai urang pengurus, pan aya pembesar aya pengurus. Gitu. Eleh nyateuna naon? Karena kita sudah berusaha. Pan gitunya kadang-kadang teu berhasil. Kabawa gitu. Nya budak alit oge ketika masih bisa ditahan mah ditahan. Tapi lamun budakna sakitu gancang nama. Karena budak anu kieu. Bu, ciga di Masjid Uratul Wusqa, budak teh tos ngawahan ti kejauh keneh. Gitu. Gitu lompat. Pintar budak teh pas tidak lompat gitu. Pas sujud cicing heula, duduk antara dua sujud lompat deui ka payeuneun baris kahiji teh. Piraku urang kudu kieu. Gitu, ti jongklok teh budak. Nah, jadi kita pun punya ukuran. Ieu pibahayaeun moal gitu. Karena yang lewat itu apakah dia ini orang dewasa atau seorang anak yang bisa dicegah atau anak kecil yang ketika ditahan mah kalah membahayakan terhadap dirinya. Cerik Itu. Cerik tarik. Maaf pamit kieu jauh sesalaman. Pasian amplop. Dia langsung dirontok. Jadi jaga sesalaman. Dia tangan. Itu bakating ku soleh itu ya. Contoh-contoh sutro mangga dilajeng 250. Nah, hadis ini menjelaskan tidak batal lamun aya nu ngalangkung ka payeuneun salat, tapi hadisna dhaif. Tapi orang tinggal keterangan dari Ahsan. Satu, dipaham dari hadis-hadis sutro yang tersebut di sini dan lainnya bahwa sutro itu wajib ada di hadapan imam dan munfarid yang salat di tempat terbuka, yakni bukan di masjid. Kalau di masjid maka mihrab atau tembok atau tiang bisa dianggap sebagai sutro.
Makmum di saf pertama tidak perlu bersutroh karena imam itu jadi sutroh baginya. Jadi jangan makmum tukangan imam, sutroh nanti saha imam. Makmum di saf yang kedua tidak perlu kepada sutroh karena saf pertama itu jadi sutroh bagi saf yang kedua. Jadi satrasna. Demikian juga saf yang kedua jadi sutroh bagi saf ketiga, begitulah seterusnya. Orang yang sholat di masjid tidak di mihrab, tidak menghadap tembok atau tiang perlu adakan sutroh. Di masjid yang sudah diatur saf-saf dengan diberi tanda, rasanya tidak perlu ada sutroh. Tadi tanda, iya kan sajadah kita bukan tanda. Kita getos jandan sutroh. Dua sutroh itu sebaik-baiknya setinggi 2/3 hasta. Hasta itu mana bu? Tayo hasta. Tung jari sampai ke sikut hasta. Bahasa orang non pak? Depa. Sadepa itu sakit. 2/3 hasta. Hiji 2/3. Atau 1 hasta dibagi 3. Gitu menurutnya. Nah, 2/3 itu berarti sahasta dibagi 3, 2/3 na dikurangi seperti lu na. Sajengkal 5 jari. Itu. Apa saja tanda walaupun tidak setinggi itu boleh dijadikan sutroh. 3 tempat meletakkan sutroh itu ialah dekat tempat sujud kita, yakni jangan ada kosongan yang bisa dilalui oleh orang antara sutroh dan tempat sujud kita. 4. Seorang yang telah pakai sutroh, jika ada yang liwat di dalam batas sutrohnya, hendaklah ia tolak dia, bahkan boleh ia perangi dia kalau ia melawan. Gelutan heula tah. 5. Haram melewat di hadapan orang yang bersutroh di dalam batas sutroh. 6. Jika seseorang tidak pakai sutroh maka batas sholatnya dengan diliwati di hadapannya oleh perempuan, himar atau anjing hitam. Tidak batal jika diliwati oleh lain dari yang tersebut. Ini pendapat Ahsan Bapak Ibu. Pendapat Ahsan. Tapi anu kaos ku abdi batal sholat di sini itu bukan batal seperti buang angin membatalkan sholat. Bukan seperti buang air kecil membatalkan sholat, tapi lebih kepada membatalkan kekhusyuan sholat. 7. Orang yang tidak pakai sutroh tidak ada hak menolak apa-apa yang liwat di hadapannya dengan keras. Lamun tengah sutroh mah menurut pendapat Ahsan teu dosa nu ngaliwat ge da teu aya sutroh pembatas. Itu pendapat beliau. Nah, kesimpulanana bahwa sutroh ini sangat dianjurkan walaupun bukan sebagai syarat sah sholat. Insya Allah dina Senin kedua sasi Agustus urang ngabahas ngeunaan babul hasi alal khusyu'i fis sholati, bab menggemarkan khusyuk di dalam sholat. Khusyuk teh sapertos kumaha, insyaallah engke dina waktosna urang bahas. Mudah-mudahan pembahasan syarat sholat oge sutroh dina sholat menjadi tambahan ilmu kanggo urang sadayana. Tangtosna sholat mah tos ti kapungkur tapi nun teras kedah namihan teh kailmuanana. Sok sangaos anu tadi, ketika ada yang bertanya tidak mampu membacakan secara langsung, tapi minimal kita bisa menunjukkan di mana dalilna, tah ieu di dieu gitu. Nah, mudah-mudahan janten kekuatan kanggo urang sadayana, kita bukan mencari perbedaan tapi mencari kebenaran walaupun harus beda. Jadi urang salat teh sanes hayang beda ti batur tapi hayang bener. Sok sanajan nalika bener teh jadi beda jeung batur gitu. Nah, itu mudah-mudahan jangan kekuatan ilmu jeung iman kanggo urang sadayana. Hatur nuhun, aqulu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 5 menit begini air para syarat
Harus semua. Pilih ayah. Kayaknya kan kena Jumatan kepabalutan ke surat sunat malam. Boleh pulang di hotel bawa itu sholat di Oh, udah pamit itu mah melakukannya. Ya. Leres. Jadi mending keneh diwagel ku urang anu nuju teu salat daripada cik wanieun teu entong. Cek apa teh? Da itu apaleun apa? Nya. Nya anu keur salat ya, anu bade ngalangkung. Urang geus apa ye ieu jalmi rek ngalangkung. Kurang teh kalah dibere jalan. Ieu wanieun teh nya. Kurang deh jalan gitu. Mau ngantos teh? Aya nu keur salat, abahna di sisi nu keur salat, aya nu bade ngalangkung tah. Tibatan kudu nungguan anu salat ngalawan, wartosan ku urang anu keur teu salat gitu. Lain ku urang dibere jalan, meh sina ngalawan anu keur salat gitu. Eta mah ngadukeun. Gitu. Nya laras. Tadi kan Ustaz upami aya salat paling aku kajian ngantosna di kantor. Mohon. Kumaha upami urang teu kaluar misalna di luar seueur bade kalebet ka masjid. Nya. Urang kedah keukeuan antosan di kantor gitu. Nya anu tadi bagaimana supaya tidak lewat di depan. Sina ngalangkung, orang usaha ngalangkung ka pengker. Biasa Ustaz masih sedang bisa dia di situ. Nya. Kadang kan sok mengakan mesin nu alus. Nya. Upami kondisina kitu tetep we kedah diantosan. Oh nama hilarian cara we lah kumaha. Iya. Iya. Maka kieu Bu, pola pikirna kieu. Pan urang salat teh bade milari ridho Allah. Tidak mungkin kita mencari ridho Allah tapi aturan Allah dilanggar gitu. Depan orang teh bade salat teh dalam rangka mencari ridho Allah, tapi saat can mencari ridho Allah ya aturan Allah geus dilanggar. Bisa jadi Allah jadi teu ridho. Nah, can Allah teu ridho. Eta aturan Allah melalui rasulnya jangan lewat ke hadapan yang salat, kurang kalah dilanggar, maka bersabar untuk menunggu selama 40 tahun. Ngan moal aya anu salat sampai 40 tahun. Tak kitu nya Bu. Gitu. Pamina kejahatan mah waspadalah. Tah gitu. Waspadalah. Tapi kan ini sekolah abang ngelewat ulah disigeng. Urang mah waspadalah, kejahatan itu bukan dari niat tapi dari kesempatan. Tah ayeuna nu keur salatna. Ieu tos terang ieu misalnya urang nu keur salatna. Orang lain mau lewat, kita yang sedang sholat menghalangi jalur manusia yang mau masuk. Berarti orang kudu surti tong maca Al-Baqarah 28 genep. Ponokan itu batu dek ngaliwat. Iya mah nagen 40 tahun. Doli meta ge. Marukan malaikat teu apaleun. Gitu. Biasa kita pengen atunonya cekap mudah-mudahan pengen naon anu paratos diuniakeun yang hiji ilmu kanggo urang sadayana anu biasana urang sok ngalabrak kanu keur salat ayeuna mah wayahna pengennya kumaha carana sangkan teu ngalangkungan kanu nuju salat kumaha carana lah kamu biasa diusahakeun daripada urang nungguan 40 tahun namun di kumaha lah tah pengen bener sakade pawatos-watos pilih pengen ieu mah aya anu bade nitipkeun di urang kali upami aya upami teh wios da itu kita seueur sakitu ge repot ngan upami aya ti ayeuna keneh ti ending keneh dikeun ka dinten Rebo malam Kamis sebetulnya kelebatkan dinten malam Sabtu anu resminya tapi malam Kamis mah saya barangkali kelebatlah aya istilahna daftar lah. Bukan malam Kamis aya informasi berarti eureun
udah kita gitu belanya. Seperti itu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.